Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah. Alhamdulillah abah dina wengi ieu sareng Kang Kevin masih tiasa nyarengan kanca kanggo ngalajengkeun dongeng anu maneh hanca tangtosna ge anu katunda dina wengi kamari kanca. Mangga ahnya urang lajengkeun kanca. Kumwae kasadayana kanca-kanca abah, wargi-wargi abah sanusantara sadunya. Mangga nyangakeun kanca si Buntung jago tutugan, biasana Bapak S. Sukandar. Mari teh kanca parantos dugika mun seugnya teh nyata ya hampuraeun Bahrowi kumanehna moal dibere ampun deui paribasa sanajan ngapung moal burung disusul lamun lumpat pasti diudag nyawa Bahrowi rek diala pikeun nebus kalakuanana. Duit kadinya nya kanca mangga urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana waktu Ki Jantra sabaturna keur ngambah jalan totorobosan anu mengkolna ti Batu Gede. Nah atuh ari gok teh papangih jeung Andi nu harita rek ka Gajah Ngambung pikeun ngajorak Bahrowi. Oguh we memangna nafsuna Ki Jantra keur ngagedur keneh ari ieu gok pisan jeung Andi anu disangka mah masih keneh mimilu ka Bahrowi. Atuh teu tatapasini deui Ki Jantra teh jojo sabrut we narajang bari ngagero tarik. Di mana nyumputna si Bahrowi teh ayeuna Buntung? Kelanan sabar Pak, sabar. Andi bari luncat nyingkahan panarajang. Kabeneran palebah dinya teh sempalan leganaker laluasa pikeun luncatan. Sabar mata sia. Di mana ayeuna si Bahrowi? Hayo batur, karepuk kalinya. Sarua keneh ieu ge usung esangna si Bahrowi. Ki Jantra saterusna marentah ka anak buahna. Tahan Pak, tahan. Ulah waka benu. Abdi oge ieu teh nuju milarian Pa Bahrowi. Alah, loba bacot sia. Puguh ge sia mah sapongkol jeung si Bahrowi. Ki Jantra bari nyebrut narajang. Puguh we, sasat teu pisan dibere minge. Panarajang opat jelema nu memang pangabisana lain bantrak-bantrakeun, teu bisa dianggap remeh. Nu tumrapna ka Andi taya pisan dangka pikeun mereka terangan nu sabenerna. Manehna terus we cungcat-cingcat nyingkahan panarajang. Saeutik oge manehna tacan boga maksud pikeun males narajang. Piu. Beureub jumanta dubang baraan madius rek mepeng irungna. Keur manehna teh memang geus lila neudeun hate. Baheula teh kungsi dikakaya waktu ngajorag ka Gajah Ngambung. Ayeuna kabeneran papangih deui. Kaharti mun dina narajangna teh teu satengah-satengah. Dulmanan atuh jeung Sarkawi nya kitu keneh. Geus puguh Ki Jantrana pribadi. Wakituna perep-perep teh lain deui ngahariukna. Kurang-kurang narancing asma. Hanteu tadi oge Andi teh tangtu geus ngajolor.
Tapi lain oge Andi baheula. Ayeuna mah Andi nu geus robah sagala-galana. Lain bae umurna geus dewasa, tapi oge tingkat pangabisana geus jauh bedana. Lamun seuk dibandingkeun jeung waktu ka tukang-tukang. Tapi manehna barang mireungeuh tindak tandukna Ki Jantra sabaturna nu memang bener-bener geus kalap. Saeutik oge teu ngajadikeun gugup. Bareng jeung nyampeukna panarajang nu datangna babarengan, sakilat Andi ngawangun gerakan londok malih warni warahan ti pamardaka nu balukarna kacida hebatna. Manehna geus hasil bisa nyalametkeun dirina, sedeng Ki Jantra jeung tiluan baturna jadi bra-bru silih teungar sarta silih gebung jeung pada batur. Aduh, dah Made Sarkawi kalah ka mepeg hulu dewek sia. Ki Jantra malik muncereng ka Ki Sarkawi. Alah, iya di dulmanan, nah bet mepeg irung kuring. Jumanta melong ka dulmanan, bari muringis, sedang irungna nu meh penyet lantaran kena pamepeg, kumanehna diusap-usap. Ari Jumanta naon atuh pupugu, kalah ngabubuk cilik kuring. Sarkawi ngawaweleh ka Jumanta. Ngan dulmanan nu teu milu ngomong teh. Lantaran bareng jeung manehna mepeg cukang irungna Jumanta. Careha manehna oge kabeunangan katonyok ku peurepna Ki Jantra. Kawasna bae rada parna. Da eta we getihna oge meningali tina sungutna. Si horeng huntuna raceleng aya kana tilu sikina. Laluncatan teu karana pamitan heula. Sedeng Andi mah nu boga dosana ukur nyerengeh we nyerangkeun. Bangkar waras ya nyoga doh ha sia teh ha kaing. Ki Jantra barang ret ka Andi ngagentak manehna narajang deui. Ih atuh mangke lanan Pak Jantra. Ulah kabur ku nafsu. Urang ngadongeng heula. Andi bari ngajorelat ngejat. Teu perlu sadan. Memang sia teh ulon-ulon si Bahrowi. Sarua we deuleu jeung musuh aing. Ki Jantra bari ngahiuk deui nyamerkeun peureupeuna. Hih, kolot teh bet kurang jeujehan geuning. Andi ngolebat deui. Tapi sakali ieu mah gerakan Ki Jantra teh memang bener-bener dibalitungkeun kalawan asak. Memang bener peureupeuna poos teu bisa keuna kana sasaran. Tapi sakali luncat manehna geus hasil nyamer sukuna Andi. Nu balukarna Andi teu bisa nahan kasaimbangan badana. Manehna kapaksa we ngagedebut ragrag nyangigir. Acan ge Andi bisa hudang, Ki Jantra geus nyamber deui bari ngaheatkeun dempal sukuna. Andi rikat ngagorentel bari ngabarengan gerak leungeunna rek newak dempal suku. Tapi Ki Jantra oge memang surti kana pibalaieun. Makentak manehna morengkelkeun sukuna, sedeng dempal sukuna nu sabelah deui geus hasil dipake ngajejek sirah nu jadi lawana. Mun lain tumerapna ka Andi mah anu memangna geus cukup digemleng lahir batina ku pamardaka. Piraku we teu ngusek. Barang sirahna beunang dijejek ku dampal suku Jebrag bari dibarengan ku hiji kakuatan nu kacida hebatna. Tapi Andi mah sigana teh teu kerel-kerel. Manehna kalah ngajaul ngejat bari nyamberkeun gerakan cakar heulangna kana walikat lawan. Sanajan teu matak ngabahayakeun puguh dibalitungkeun pi akibateunana. Tapi teu burung we Ki Jantra mending ngoceak lantaran karasana dih panas beurihna. Sugan teh kulitna beunang kajewol. Mireungeuh kapalana kokowongan teu beda ti anjing kadempet buntut. Jumanta dulmanan Katut Sarkawi marentak ngayakeun panarajang bebarengan. Andi ringeus puguh ayeuna mah sasatna geus diseredkeun kana titik pibahayaeun. Sakilat manehna ngabalesat dina gerakan gelap ngampar. Tilu badan manusia ditemrag sekaligus. Saurang ge taya nu manggapulya. Jumanta ngagebut dadana pisan kabeunangan ku leungeun buntung. Dulmanan memeh ragrag teh ngubeng heula badana lantaran sirahna pisan beunang kapepeg ku leungeun katuhu. Sedeng Sarkawi ragragna mani jauh naker. Sajabana ti dadana beunang dibeset ku tuur teh terus dijejek ku dampal suku munasabah.
Dina ngagejeretna teh mani jungka jumpalik aseupan. Kurang ajar manusia teh, lain antapun. Ki Jantra bari serat we mesat bedogna, langsung ngahiuk rek meulahkeun sirah nu jadi lawana. Atas sasar teuing atuh Pak Jantra. Puguh kaula ge musuhna Bahrowi. Bisi teu percaya, tanyakeun we ka Nyi Tarsiah. Andi ngagero jurelat kagigir nyingkahan panarajangna. Puguh sia ulon-ulona. Pintar sia. Di ditu nama rek nipu ka aing ha. Ki Jantra nu memangna geus kalimpudan ku nafsu. Amarahna kalah kabeuki muntab-muntab. Sakilat bedogna geus nyuruntul deui rek mapas beuheung. Sugan ieu mah kolot dina beung muning. Andi ngagorowok bari serat we manehna nyabut siku-sikuna. Kilak robah kuda-kuda trek. Bedog Ki Jantra beunang dihakan ku siku-siku dina gerakan capit hurang. Tapi Ki Jantra oge memang lain lawan hampang-hampang. Barang kanyahoan bedogna beunang dicapit ku siku-siku, bedogna ku manehna teu ditarik. Anggur mah manehna kalah kangang sarud ka hareup, bari notogeun peureupna kana dada lawan. Olo kaya Andi oge teu cileureun. Ngagentak peureup nu keur ngadius teh dipapag ku leungeun buntungna. Kontan teu ngengkekeun deui. Ki Jantra ngoceak nu ngadua kalian. Tapi sajeroning kitu karasa bedogna rada loncer tina panyapit siku-siku. Ngagentak ku manehna ditarik terus we langsung dirojokeun kana dada musuhna. Tumerapna ka Andi lain deui ngaranjungna. Tapi gerakanana memang matak ngagetkeun nu jadi lawan. Sakilat manehna ngajaul ka tukang bari ngababukeun leungeun buntungna kana tungtung bedog. Kakara geclek manehna nincak taneuh. Teu kanyahoan. Dulmanan anu teu katiten aya di gigireunana. Sakilat ngaheumbatkeun bedogna. Andi ngaranjung deui bae. Manehna ngan ukur bisa ngagilek terus ngaragragkeun maneh ka tukang. Dina gerakan caringin rungkad. Celeng. Bedog dulmanan meceleng lantaran sakilat dampal suku Andi ngaheat nyepak pigeulang. Berimpal. Kayapak Andi dina gerakan heula ngagalaprak. Sarta teu kanyahoan deui. Dulmanan jol ngagedebut we. Lantaran dua sukuna beunang dirampid ku gerakan lered samak. Jumanta Sarkawi nu harita kaayana geus siap deui ngagentak ting hariuk ngaheumbatkeun bedogna. Babarengan jeung Ki Jantra nu harita geus nyampeuk sarua pada-pada ngabar bedog. Ngan bae pikeun Andi mah saeutik oge teu matak ngajadikeun kadar hate. Bari ngarendekeun badana manehna sakilat ngagunakeun siku-sikuna dina gerakan cacar bolang. Bareng jeung koceak dengekna Sarkawi nu aya di tungtung belah kencaeunana. Lantaran gadona beunang dipapeg ku leungeun buntung. Dina ngajorelatna deui teh Andi kabelah katuhu. Jumanta nu posisi badana aya di tengah. Manehna oge pilueun ngoceak. Lantaran beuteungna beunang dibeset ku tungtung siku-siku. Sanajan teu gudawang oge. Cukup we nyerina sarta linuna mah lain di kieuna. Ngan Ki Jantra nu salamet teh lantaran manehna mah kesit ngajaul ka tukang. Dek tetep murunggul Pak Jantra. Andi bari ngagak-gak. Ki Jantra teu nemalan manehna kalah ngahiukeun deui bedogna. Bek digiwarkeun ku gerakan tapak jalak. Hiu siku-siku nyolotos di handap rek ngarojok dada. Ki Jantra rikat ngejat ngarik bedog deui bari terus we langsung disabetkeun kana beuheungna. Plap. Andi ngalepkeun sirahna. Trang. Bedog dibabuk ku siku-siku. Jorewat Andi kagigireun lawan bari nyambarkeun deui siku-sikuna rek dipake nobros iga burung. Tapi Ki Jantra rikat ngagilek sarta nyambarkeun bedogna. Trang. Siku-siku ayeuna mah nu dihakan ku bedog. Hiu. Dengan buntungna rek mapeg hulu. Ki Jantra rikat ngabalirkeun sirahna bari mundur salengkah ka tukang. Hiu. Bedogna ngolebat rek nyamber beuheung lawan. Tapi Andi cukup ringeus.
manehna ukur ngadengdekeun sirahna we terang badog Ki Jantra awor jeung siku-siku nu dipalangkeun sapanjang leungeunna. Hiu jebrod leungeun buntung ayeuna mah teu bisa dihalangan deui ngahanca dadana Ki Jantra. Degdag Ki Jantra bari ugag-igeg lir budak nu keur diajar leumpang we. Bareng ku ani rek ditepah deui sareret kabireungeuh badan Dulmanan ngolebat tukangeunana dina gerakan ucing ngarontok beurit. Ani ngagentak ngelepkeun sapinuh badana. Dina waktu badan Dulmanan ngalayang luhureunana. Sakilat Andi ngirimkeun leungeun buntungna anu dihanca teh bujurna pisan. Bogoh we. Bari ngawowong teh badan Dulmanan terus ngabelesur ka hareup. Dina kacepetan nu luar biasa. Lantaran teu beda we tinu ditambah tanaga. Nyampak Ki Jantra nu keur ugag-igeg keneh. Atuh lain deui ngaranjugna. Sasat manehna jadi nu rek dirontok ku Dulmanan. Rek ngejat tang tu moal kaburu. Antukna manehna masangkeun dua leungeunna. Sasat ngahalangan badana tina panubruk Dulmanan. Anu balukarna teu kira-kira hebatna. Dulmanan ngowong deui. Badana kabentur dua peureup. Sedengkeun Ki Jantra terus ngagedebut lantaran katubruk ku badan Dulmanan. Sajongjongan bah. Ieu dua manusia teh teu kecet-kecet. Duanana ting haregung bari patumpang tindih. Kancadang geus karuhan musuh-musuhna ting jaloprak. Ani gek diuk sisi jalan. Maksudna mah rek ngadaguan lilirna Ki Jantra. Kumanehna rek dicaritakeun satarabasna supaya Ki Jantra ulah salah harti. Malah sakalian we rek diterangkeun yen waktu Nyitarsiah digarenyang ku Bahrawi sabaturna teh nya manehna pisan nu nulunganana. Ngan bae maksud kituna teh teu kalaksanakeun. Lantaran barang Ki Jantra cengkat tina kapaehanana. Ari ret ka Ani nu keur cinekul, ari korejat ari berengbeng we. Manehna lumpat meleteng ka jalan anu rek disorangna. Batur-baturna atuh nya kitu keneh. Memang ti tadi ge geus aringet. Ngan terus we ngahep-hep. Ngan barang mireungeuh Ki Jantra ngabelecet lumpat. Manehanana oge pipilueun. Ting biribit ngalacir. Kabeh oge uhun walagri. Lalumpatna teh ting soloyong kawas hayam nu katotog halu. Ku kitu teh amah. Maranehna teh bari ngarasakeun ka nyeri anu lain dikieuna. Balukarna tindakan Andi nu memang kahebatanana teu bisa disaksikeun deui. Mireungeuh nu ting bararetek teh. Andi ngan ukur narik napas. Tapi ngadadak rada longsong oge hatena. Lantaran Ki Jantra teh pasti bakal manggihan nu jadi anakna. Ku kituna piraku we teu meunang katerangan nu sabenerna ti Nyitarsiah. Geus kitu mah. Leos we Andi indit deui ti dinya. Maksudna tayalian nyaeta rek ngajorag Bahrawi di Gajah Ngambung. Si Ruyuk ngahaja ayeuna mah tara dibabawa. Lantaran manehna geus yakin kana kakuatan dirina pribadi. Tanpa si Ruyuk oge, manehna bakal bisa ngungkulan sagala kasulitan nu bakal kasorang. Datang ka Gajah Ngambung. Andi nyelang heula nyampeurkeun ka Panurpanyi. Didinya manehna meunang keterangan yen Bahrawi cenah geus lila tara katempo ngulamprang kalebah dinya. Ngarasa penasaran terus we Andi ngarekuh nanjak muru urut padubukanana baheula. Ari Joal teh kacida ngagebegna lantaran imah Bahrawi teh geus ancur aya nu ngarakrak. Ret kana papakeanana nu pajejet aut-autan geus teg we dina hatena. Yen ieu teh tangtu buah leungeun sejen anu mika ngewa ka Bahrawi. Tapi saha kira-kirana?
Kumanehna saeutik ge teu kasangka yen eta teh buah gawena pajantra sabaturna. Didinyana manehna teu lila terus mudun deui. Bari hate teu wudu ngarasa kelar jeung kagagasna. Mireungeuh tempat matuhna baheula. Puguh aya di dinya teh lain satahun 2 tahun. Mun betah teu betahna, senang teu senangna teh geus karasa. Nu saeutikna ngagaris dina hate mangrupa hiji kenangan nu teu bisa dipopohokeun kitu bae. Datang ka Lebak, ngobrol deui jeung Panurpai. Harita teh sakalian we dibejakeun kitu-kitu kaayaanna imahna Bahrowi. Atuh pikeun Panurpai mah lain deui ngadatangkeun reuasna. Bakuna mah sok sieun Bahrowi teh nyangka ka manehanana. Mangkaning sanu nyahoeun atuh. Jalma sejen mah moal wanieun kalangkang kolongkong kalebah dinya. Nya tangtu we nu bakal katempuhan mah nu deukeut. Tapi gancang ku Andi dipeper. Malah pokna ka Panurpai. Bisi wae engke Bahrowi datang sarta nanyakeun. Bejakeun we. Yen ku Andi kitu imah teh diruksakna. Atuh bisi Bahrowi ngarasa penasaran. Susul we kitu ka Cipancar. Sarta bari darek-darek we ku Andi didongengkeun ka Panurpai. Naon nu jadi sababna pangna manehna bandeng jeung Bahrowi. Nu pikeun Panurpai mah iwalti gogodeg we nu aya ngadenge dongengna Andi teh lain deui matak helokna. Ku teu sangka saeutik-eutik acan horeng Andi teh kitu lalakonna. Teu kungsi lila geus kaluar deui ninggalkeun wewengkon Gajah Ngambung. Ngan alusna teh manehna teu nyahoeun sarta teu mantra saeutik-eutik acan yen Bahrowi teh harita keur aya di Cisaat di imahna Ardasim. Anu pernahna rada jolok oge ti jalan. Atuh lapur. Andi teh teu bisa kalaksanakeun manggihan Bahrowi. Pikeun ngayakeun balitungan nu memang geus jadi tekadna anu moal bisa dionget-onget deui. Manehna kalah ngadatangan Imah Sudinta di Batu Gede. Geus tangtu we di dinya ge Bahrowi teh eueuh. Ku kituna terus we manehna ngajugjug ka imahna Ake Surdi di Panenjoan. Nu didatangan lain deui giakna. Ku kitu teh mah Andi teh geus dianggap incuna pribadi. Ganca dangu sadayana gegebeganana mah kareureuhnakeun Adria teh. Ariras basa manehna tepung jeung Andi sarta nepi ka terusna ngalakon padungdung. Mun kurang-kurangna Andi asak hampura mah. Ulah-ulah manehna teh hanteu tangtu bakal dibersihan. Dinten teu oge manehna teh milu andil nu ngajadikeun Kirais nepi ka binasa raga patura jeung nyawa. Harita teh datangna Adria ka Tanggulun teh ngan samata-mata rek manggihan nu jadi anak. Anak awewe nu geus boga salaki ka urang dinya. Di dinya manehna teh teu lila. Sanggeus tepung mah dius deui we. Manehna balik ka lemburna nyaeta Lembur Karangsari. Nu pernahna ti Cipancar teh kaitung jauh oge. Memang disaprak manehna leupas ti Bahrowi terus we tetep renggenek di lemburna. Salila-lila manehna jadi anak buahna Bahrowi. Dina balikna teh ukur menang hadiah tatu we dina beungeutna nyaeta tapak tungtung bedogna Kirais almarhum. Waktu kejadian ditutugan leuweung ti Istea. Ari pangna manehna ngejat ti Bahrowi. Nya saperti nu geus diterangkeun ka Andi teh we. Manehna teh sasatna dikerekan teuing. Mun kabeneran Bahrowi babagi hasil,
tina malingna atawa tina hasil ngabegalna. Tara ieu adil. Manehna mah beunang disebutkeun pangsaeutikna kabagianana teh. Padahal dina capena mah sarua we. Tempo-tempo Bahrowi mah tara ieu pipilueun ukur nyaksian malulu. Ari kabagean hayang panglobana. Kabeneran deui di lembur manehna teh aya deui kapala begal anu kaitung geus jadug oge. Ngaranna Wigena. Lembur asalna mah teuing ti mana. Ngan manehna teh boga pamajikan ka urang Karangsari. Terus we nepi ka bumetahna. Manehna teu incah deui. Terus nuturkeun bujur pamajikanana. Bruk atuh Adria tepung jeung Wigena. Ku kitu teh mah ngaran-ngaran batur salembur. Piraku we make teu wawuh. Puguh mineng papanggih. Ku mineng da ngobrol. Adria jadi aya jorojoy hayang milu ka Wigena. Nyepikeun Wigena mah leuwih atoh we nu aya. Jadi nambahan batur, turug-turug jeung nu salembur pisan. Barang prung oge Ardia ngamimitian di bawah Wigena. Jojol matak nyugemakeun we. Gegedena usahana teh dilakukeun di jalan-jalan nu sakira suni. Magat nu lalar liwat. Tempo-tempo megat mobil nu lumakuna peuting-peuting. Tempat pambegatanana biasa nama mun teu ditutugan leuweung tiis sok di warung peuteuy. Taradaekeun di Lebak Jero. Lantaran tempat eta mah geus jadi daerahna Bahrowi. Atuh daerah Nagreg geus dikawasa ku Ki Jantra. Ini teh ti Ciaro teh motong jalan anu berasna ka jalan Limbangan. Didinya kakara mengkol mapai-mapai jalan nu ka jalan Cagak. Atuh panglumpatanana nyasok make jalan eta keneh. Langka ieu bisa kasusud kudu nyusul. Puguh jalan nu disorang teh sakitu rumpil sarta paroekna. Di jalan Cagak terus ka Limbangan teh saparat-parat jalan masih keneh tingjel gendeg tangkal johar anu gedena satangkeng kolot. Ari Bahrowi mah komo. Kalebak Jero teh tinggal ngagulampeng we. Kalebak mapai jalan torobosan anu geus ngabaku. Anu kuno sejen mah tara disorang. Eukeur mah barala turug-turug rumpil naker. Sanajan ayeuna manehna matuh teh di hiji tempat anu har-haraeun naker. Di hiji bubulak antara Cisaat Gajah Ngambung. Tapi ari rek ngalakukeun usaha mah sok ngaliwatan heula ka Gajah Ngambung. Pokona mah pikeun miceun salasah supaya ulah kasusul tapak kun nyusud. Maklum, jalma salirana ngalakukeun kajahatan. Naon-naon teh teu boleh diijir pibalukareunana sangkan pinanggih jeung kasalametan. Mana pantes sakitu diubekna oge diteangan ku Andi. Manehna teh weleh teu bisa kapanggih lantaran puguh sakitu bunina. Memang nya ieu pisan maksudna Bahrowi pangna pindah tempat oge sasat nyingkahan tinu rek ngarah pati ka manehanana. Geus puguh ku Andi kacida ngarasa seberna. Bugu geus kanyahoan wewesena. Manehna tetela teu mampu ngalawananana. Ras di Bahrowi inget ka Ki Jantra. Piraku we ayeuna teu ngunek-ngunek ka manehanana. Tina perkara ti heula ngaganggu ka Nyi Tarsiah tea. Piraku we moal aya buntutna. Malah waktu manehna nempok ka imahna di Gajah Ngambung. Sanajan bener ceuk Panurpai mah cenah diruksakna teh ku Andi. Tapi ari pikeun Bahrowi mah gede sangkaan ka Ki Jantra. Kahiji ngilikan tapakna dina taneuh. Beus tapak dampal suku nu jalebrag. Sarta ditaksirna tangtu leuwih ti duaan. Katurug-turug manehna boga kayakinan yen Andi mah moal nepi ka luas ngalakukeun kitu peta. Murang maring ka imahna. Sasat dipake mempes keuyang. Sakali mangsa di lembur Cisaat ngalaman gehger. Anu jadi lantaranana mah dumeh aya hiji budak ngora ngadon sosoroh.
amuk-amukan dina pakalangan ngaduhayam. Nu tayalian eta budak ngora teh nyaeta karena anakna Pasuta ti Lemur Gadog Banyuresmi. Nuker waktu dikukut kubah Jagur, urang ujung kulon ngaranna teh Surya. Kacadang naon pangna anu jadi sabab karena make los-los kacisaat. Alatana nama teu pira, ukur dilantarankeun ku peupeus hate. Manehna teu bisa kauntung tipung katamang beas teu kalaksanakeun kanu dicita-citana. Seperti nu geus dicaritakeun dina lakon Siruyung Kawung. Karna teh mika cinta ka Nyi Sari adina Wijana, anak bungsuna Gumilar. Kabeneran deui. Cintana teh henteu no gencang. Lantaran Nyi Sarina oge sarua deui pada-pada neundeun rasa katineung. Ku kitu nama batu turun kesik naik. Tapi nya kitu teh we ari jodoh teh gegeberanana pati. Manusa mah teu bisa mastikeun pikeun ngalaksanakeunana. Sakitu geus paheut janji pasini pasang subaya antara Karna jeung Nyi Sari. Aya-aya we halanganana teh nepi ka teu kalaksanakeun kajodohkeun. Ari nu jadi sabab kapan di imahna Gumilar teh di Cicapar aya nu ngadon ku guru tolab ilmu nyaeta Jajaka Ganjar, anakna mandor besar Arman ti kontrak Miramare. Kaitung suana keneh lantaran Arman kapi adi Nyi Arum pamajikanana Gumilar. Pikeun ngaraket genduduluran nya Gumilar teh badami jeung Arman. Maksud nama upama kasaluyuan. Ganjar jeung Nyi Sari teh urang rangkepkeun we sina ngajodo. Atuh boh pikeun Arman, boh pikeun Nyi Ningsih nyaeta indungna Ganjar. Leuwih atoh we nu aya. Waktu Ganjar ditanya ku indung bapana, manehna saeutik oge teu nolak, malah jiga-jiga nu ngarasa atoh. Memang jeung nyatana lantaran Ganjar teh geus lila neundeun hate katineung ka Nyi Sari. Ngan waktu Nyi Sari ditanya ku Gumilar katut ku Nyi Arum, jeung tinimbang daek ngawalon mah manehna teh kalah ka marebei ngaluarkeun Cipanon. Anu sabrehan oge jol-jol ka judi we Nyi Sari teh nanduk. Komo sanggeus meunang katerangan Wijana, ya Nyi Sari teh pasti geus sahadean jeung Karna nyaeta anakna Pasuta ti Lemur Gadog. Oguh mun teu inget ka Ganjar mah Gumilar teh memang doa mun Nyi Sari ngarangkep ka Karna. Eukeur mah geus kanyahoan dina pangartina lain jore-jore. Ngaran-ngaran warahan Mbah Jagur kitu atuh. Tingkat pangabisana teh teu bisa dianggap remeh. Kaduana atuh minangka ngaraketkeun duduluran jeung Aki Mursid. Anu sakitu mika nyaahna ka Wijana. Sareatna pangna Wijana nepi ka panjang umurna teh sasat marga lantaranana mah kapan ditulungan ku Aki Mursid jeung Pasuta. Malah nepi ka dikukutna di Bungbulang diwarah ilmu panemu nu teu kira hebatna. Tapi nyaeta mun dibandingkeun ka Arman memang berat ka Arman Gumilar teh. Ku kitu teh mah urut sobat dalit nepi ka ngajadi dulur lantaran katalian ku pamajikan. Jadi sakumaha doana oge ka Karna tetep we Nyi Sari teh rek didahupkeun ka Ganjar. Ari Nyi Sari sorangan sakumaha beratna oge ka Karna puguh teu bisa mawakarep sorangan. Katurug-turug deh mun keukeuh nolak teh kana kahayangna nu jadi indung bapa. Pikeun manehna mah kacida teu weratna. Bisa kumaheun teuing raheutna hate nu jadi kolot. Lamun seug manehna tetep wangkelang. Nya antukna mah manehna leah hatena pikeun dikawinkeun jeung Ganjar. Hanas manehna taya kasugumaan saeutik oge. Da puguh lelembutanana geus kaceot ku Karna bebene pamepes hate.
Teu naon manehna ngorbankeun perasaan, sok asal pikeun babakti kanu jadi inung bapa. Tapi tumerapna kakarna mah lain deui ngadatangkeun nyeri peurihna. Manehna boga rasa di teung-teuinganan ku Nyi Sari. Sakitu jelasna ku Nyi Sari diterangkeun yen manehna kieu peta teh tayalian ngan samata-mata ngayunkeun kahayang anu jadi kolot, ulah nepi ka tideuha hatena dilantarankeun nu jadi anak basangkal teu nurut kana kahayangna. Dina waktu prungna Nyi Sari ngadahup ka Ganjar, pikeun karna mah dunya teh karasana teu beda we tinu kiamat. Sanyana mah hatena sorangan anu kiamat, pangaruh hate nu nyongkab panas, boga rasa diceceleh kudu jadi bebene. Antukna leungit asih timbul ijin, ilang nyaah timbul cua. Nu antukna pisan mah bejoro-joro we aya hate goreng. Kapangaruhan ku hate nu peungas harepan teu kalaksanakeun kapiduriat kanu dipicinta. Kabeneranana teh keur waktu manehna ngalanto ka Wanaraja, anagok teh papanggih pisan jeung Ganjar katut Nyi Sari anu anyar pangantenan. Oguh we pikeun karna mah teu beda we tinu dipapanas. Jeroen dadana ngaheab teu beda we tinu diduruk jajantungna. Nuwah aehna nya teh ku manehna kalah ka dibales ku basa nu sugal mata krungseb kadengena kana ceuli. Nu antukna teu bisa ditarekahan deui. Dar we Ganjar jeung karna pasea malah nepi ka patelakna pisan. Puguh ge karna teh lain jore-jore pangabisana. Goreng-goreng oge warahan Mbah Jagur ti ujung kulon anu geus luhur tingkatna dina elmu batu karangna. Nu matak teu matak heran sakitu dihurup kuduaan ge ku Ganjar jeung ku Nyi Sari, tapi duanana teh tela teu mahi. Ganjar nepi ka boborot pinuh ku getih, atuh Nyi Sari nepi ka kapaehan jadi korban jurus gugur gunung dina ulin padingdang anu dikombinasikeun jeung gerakan badak Cihea nu memangna kacida ampuhna. Atuh lain deui wijana nafsuna barang mireungeuh ka aya anu jadi adi. Dina baralikna kacicapar teh kacida ruksakna. Sarta lamun harita teu dihalangan ku Milar jeung ku Pamajid, manehna teh geus kencling we indit pikeun ngajorag karna ka lembur gadog. Ku kitu teh mah boh Gumilar, boh Pamajid, duanana oge kaasup kana golongan tua tuhu. Nyakolot umurna pantes lamun diadaban, nyakolot jejehanana pantes lamun diturut. Cindekna kolot pantes panjalindungan, nu landung kandungan lair aisan. Dina sagala tincak jeung rengkak teh tara leupas tina itungan jeung ijiran. Salilana dibalitungkeun pibalukareunana. Ari kudu ngagugu nafsu mah puguh ge matak cilaka. Paribasa nafsu nu mata kaduhung, akhirna mah badan anu katempuhan. Aduh kanca, cak. Ieu carita urang pungkas heula kancanya. Insyaallah enjing jaga nenggeto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Atur nuhun kanca, atur nuhun. Ieu carita urang tunda di Hanjuang siang, teunden di Handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang samper deui. Hatur nuhun, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.